Aki Sidik nyaritana panjang lebar tur daria pisan. Mongos, montong norowecu bae Sidik. Teu kaharti ti barang gubrag kadunya oge kaula mah geus ngambil elmu nu kieu. Elmu kaula mah dina sakali niup bisa ngahasilkeun duit ratus-ratus. Ayeuna mah nu cinek bae Sidik. Hade kaula bakal tunduk taluk kana ilmu andika. Tapi cabut heula nyawa kaula. Tapi lamun andika eleh ku kaula, alamat disedot tah getih andika ku kaula. Ayeuna mah tong loba omong. Karunya ka Mang Ian nu ngadongeng. Watir dulun. Beak sora nu nyawer eueuh. Hayo geura turun kaburuan. Urang.